Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nu paling dia kunaon ngalamun sanes jigana nuker ngalamun teh eta teh nuker loba hu ulang-ulang utang. Daun kui, daun gedang ngalane dipartikan manawi keur harudang cobi ngajawab salam sorana rada tarikan. Siap? Siap. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Itu punten ibu nu di karopea hari rup henteu. Ibu-ibu meni kompak ngajawab salam giliran si bapak kieu. Tah bapak-bapak nu kitu teh eta teh euceuk nu kurang pita. Matak lamun salaki euceuk loyo wayahna ku euceuk sing meneng dibere su sumanget lain susu. Susu. Salahnya teh moal ngaji-ngaji ngagenyel we nya. Dibere we susu. Sakali deui aa ngindeh wan tutup ehonanya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ibu ngajawab salamna ridho. Ridho. Ikhlas. Ikhlas. Sadar teu kapaksa. Naon etana keresek bodas? Oh semeh. Tos didalahar. Da moal keresek ngaji di suka maju mace. Nu penting da daek idin. Mas singkat, padat, melekat, tong poho balik mawa ilmu anu manfaat. Kapan geus aya eta. Alhamdulillahilladzi amarona bila ibadah. Tos tong garane. Siap? Ibu ieu benten seragamannya bodas merah. Lansia. Sugante tadi mah ieu sales yakul. Mohon lansia rana sanes. Rana mohon. Da kana pakuwu pan bulan Muharram mah yatim piatu santuni janda tua kawini. Alhamdulillahilladzi amarona bil ibadah wassalatu wassalamu ala rasulillah sayyidina Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa ashabihi wa mawalah. Qala Allahu ta'ala fi kitabihil karim, a'udhu billahi minasyaitanir rajim, bismillahirrahmanirrahim. Innal ladzina amanu wa hajaru wa jahadu fi sabilillahi bi amwalihim wa anfusihim a'dhamu darajatan 'indallah wa ulaika humul faizun. Al ayat shadaqallahul adzim wa shadaqa rasuluhu nabiyul karim wa nahnu ala dalika minasyahidin wa syakirin walhamdulillahi rabbil amin. Amma ba'du. Kangge bubuka, kangge mubtada, abdi bade itma uwai kanuti payun patali waktos parantos bade jam setengah 12. Ibu, ieu siap dugikeun ka jam 2.
Ya. Kupikeun paku. Siap dugikeun ka asar. Ya. Siap tepikeun ka magrib. Ya. Kebanggaan Kang Paku, kepala desa Sukabaju, ibu-ibu siap ngaji tepikeun ka magrib. Berarti ibu-ibu di dieu mah kabeh ahli ngabohong. Puji syukur ka Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah dina waktos ayeuna urang parantos dikempelkeun. Syariatna panitia, hakikatna Allah Subhanahu wa taala. Dalam rangka HUT RI yang ke-78 dan juga gebyar Muharoman. Di dieu aya tabligh akbar bersama Aah Nurul Muhibbah. Kaliwat tungtungna kuduna make SH. Seueur huis. Bahkan tadi Pakuwu nyebat ka abdi teh lepat. Abdi memang sudah tidak berdomisili deui di Pangandaran. Tapi abdi lain di Cikatomas. Saur Pakuwu cenah di Cikatomas. Abdi tos uih deui ka tempat kelahiran di Tasik Malaya di Kecamatan Cineam, Pondok Pesantren Al-Abror, Kampung Neglasari. Nah, eta ibu nularesna mah. Luka kumaha ieu paku teh jadi ka Cikatomas? Jangan-jangan ada istri simpanan di Cikatomas. Puji syukur ka Allah syariatna para panitia utamina Bapak Kepala Desa daya teh acara sadesa ge. Makana luar biasa da sadesa nu hadirna ge aya 4000 mah jeung henteuna. Tapi mayoritas ieu nu hadir teh ibu i. Ibu. Awe. Awe. Tidak sebanding jeung bapak-bapak. Nu ngaramekeun acara ayeuna ku awewe nu garaneng dina pangajian. Awe. Nu sok rariweuh ku pakean. Awe. Nusuk babari kabitaan ku tiung batur. Amin. Nusuk tuang toong kana pangeusi imah batur. Amin. Matak dina naraka ge lolobana. Amin. Alhamdulillah. Astagfirullah. Naudzubillah min. Amin. Tapi da insyaallah ibu-ibu urang suka baju masarolehah. Amin. Istri solehah teh ibu ya punten nya. Sing erak ku tiung, sing erak ku baju muslimah. Ari kalakuan tiap rebo hayang we ngabring ka imah Cooneng. Diharepkeun imah Cooneng teh araripet saya berjanji. Bang Emo aya di dieu Bang Emo. Lirenan eceuk lirenan, doraka haram. Hayang barokah mah ibu kehidupan. Berkah rumah tangga, sakinah, mawaddah, warohmah, anak saroleh sarolehah, jangan transaksi ribawi bade emok bade kosipa haram. Tarimakeun tuh pamere di salaki sanajan saeuh. Gampang geuceuh mah. Jadi awe solehah mah hiji ceuk. Salaki aya hareupeun salaki teh ngadang. Lain ngadang ka ngadangkeun obrolan salaki. Saya teh ngadang ka. Sing janten tabungan amal ibadah di payunan Allah Subhanahu wa taala. Tepuk tangan untuk Bapak Kepala Desa Sukamaju. Itu tekeprok jiga nu keuheul ka kuwu. Salawat salam ka junjungan urang sadaya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ibu upami diajak maos heula salawat siap? Siap. Ribo? Ribo. Moal kapaksa? Ngaraos dipaksa tapi kudu maksa. Sakali ibu mau sholawat ka Kanjeng Nabi 10 rahmat ku Allah bakal dipasihkeun. Amin. Tong wae ka amin dan can macana oge. Insya Allah. Sok sareng sholatullah. Siap. Siap.
ngaji kudu jempe. Lain jempling, jempe. Balikan deh, nurutan. Ari ngaji kudu jempe. Ulah bari ngoprek HP. Komo bari tibra sate. Di sini rawu ku kelong. Sok ngiri hati, gaduh dosa, awas. Ibu-ibu mah ya, paling ah loba dosa na, awewe mah kasa, kasa sama. Cengaku ya mah kasa lagi. Jadi punten pak, tong nyangka ke batur mun eueuh duit tina pesak teu yuyu. Kepandes aku dosa kasa lagi pang loba. Irup loba. Ngaosna oke. Nu dipihormat kersana pengatur acara panerti buanci. Nu dipihormat para alim ulama, para ajengan, para kiai. Aya dipayuneun urang sadaya. Doakeun ibu, Pak Ustad, Bapak Kiai, Bapak Majelis Ulama Desa ku Allah sik yang keun yuswana. Ibu butuh teu ku kiai? Ibu butuhku ajengan. Ibu hoyong gadu ilmu agama yakin nusuk masukin wajangan teh para ula. Mohon ibu, ibu sok ngaji numapatahan ilmu agami teh para kia. Makana disuka maju bakal ke lamun tos teh yang para kiai. Abdi lamun bisa nawar maka Gusti ya Allah. Da abdi disuka maju buruk butuh keneh kiai, disuka maju butuh keneh ustad ajengan ulama. Makana daripada kiai kantun kenti payun, mun bisa nawar mah mending Pak RT weh heula. Aya Pak RT. Kumana Pak RT? Nuhun aya RT teh ceuk
singkatan RT ribuh tepuku. Mun RW ribuh wae. Insya Allah ngetes Bapak Dewan majeng deui janten Dewan, mudah-mudahan abdi sing jadi presiden. Amin. Abdi janji pokona mah seluruh RT nu aya di Sukamaju abdi jadi presiden, rek dilantik jadi menteri agama. Jurusan pertahlilan. Sing aroyong ibu gaduh putra teh janten ustad. Amun ulah ka amin pasantrenkeun heula. Aya putra ibu nu di pasantrenkeun. Anu aya ibu nu gaduh putra di pasantren, pepujuh tong sok dilomokkan. Keneh sina betaheun. Ieu mah kalah ka dititah balik da budung. Pasantren teh kadon ngabudugan awak teh. Ulah kitu ceuk, da ayeuna mah tos biasa di mana-mana oge santrina budug, ustadna ge bu. Bunga. Hoy, sieun teh ustad nyebut budug. Bunga ceuk. Budug atuh kepe, da budug-budug ge baro. Barorok. Di mana budug barokah. Sorbana gaya sarungna ge mahal BHS. Beda jeung RT gajah gunung. Tong sirik Pak RT beda nasib. Beda nasib Pak RT. Kiai mah pantas boga sarung BHS, lain meuli. Da tara boga duit kiai mah kamerek tinu maoteun. Matak lamun diangonga imaman berjamaah subuh teh sok ngajungjurigan. Abdi mah di Tasik ayeuna seueur kiai jujur. Lain beki beki edan ieu. Ka kiai nyebut curi. Sepuntan Pak Bu, ringkus bawa ka rumah sakit. Infus. Awas tah saha mun nyebut curi ka kiai, kudu dicak. Cekelan tong dicekek. Si Pae cekelan sina ngaji. Si ngompong jaba karpet masjid rumah najis Doni mihormat Bapak Kepala Desa Sukamaju. Oke, alhamdulillah Bu, ayo nanti aya Bapak Dewan anu mana Pak Iwan deh teh kayak nyumput atau dak muali disuruhkan artos iya Bu Abu. Warga orang Sukamaju, kamu Kak Iwan ieu teh putra daerah asli orang Sukamaju. Mohon sok dukung ku ibu. Insya Allah. Bingung tuh cenah teh waktu pencoblosan teh meni loba mun nyalonna. Kudu ka mana atuh cek bapa teh geblosna? Tong bingung-bingung coblos we nini nu aya di imah. Allahumma sholli wa sallim wa barik. Ibu-ibu, bapak-bapak sadayana hadirin rahimakumullah. Abah biasana abah teh wayah ieu teh lain keur ngaji salaki euceu teh keur naon jeung keur di sawah ari di dieu sok aya pangosen rutinan di Sukamaju aya muslimatan sok aya aya tahlilan aya yasinan aya marhabaan aya mun aya nu maraon sok tarahlil aya ulah nu maraon. Sing bisa ngaraksa pan, panca indra, lain panca sila.
Indra ibu jeng bapa mangga anggo syukuran ka Allah sing naek istiqomah ibad. Kadieu ibu sadayana ge oge ye keur ibadah. Kana ngaji mah tangtos moal aya lengkah anu bubah, lengkah kana ngaji mah bakal jadi ibad. Bantuan leupangna jadi ibad. Keupatna jadi ibad. Diukna ge jadi ibad. Nundutan saha. Mun dicalakan mbah kok. Mun hayang ningor cuk. Nunutan jadi ibadah. Tamara-mara nununutan mun mentage cangkaruhan cuk. Bahkan bapa ayeuna tong kapaksa, bapa tong dipaksa kana ngaji mah kudu maksakeun. Sajan akang gawe ayeuna unggal dinten ka sawah. Ibu oge sok ka kebon, waktos ayeuna mah tingali abah nu di sisi, aki nu di tengah meni garinding. Biasana kana rutinan mah abah teh tara kieu ngukur make sarung. Kunaon geuning ayeuna mah kena-kena bade aya mubaligoh geulis eta si abah meni make calana panjang bari badag deuing di talian ku rapia. Cicing acan tong nyawer-nyawer wae aing teu ngalungkeun 1000 acan mah. Ibu-ibu garelis, nini-nini mararodis. Angkat kana pangaosan rutinan biasa ngesok make sarung jeung samping. Kari-kari aya nama kalian eta nini meniningka make calana leg. Tengingatkeun bitis nini geur. Atuh. Abdi mah tara biasa. Aslina abdi mah tara biasa disawer. Sakitu. Eta mah 10.000. Ibu-ibu darek seri ngaji mah alhamdulillah. Mata keur bingung di imah ecek ubarna ngaji. Sok bareng obat bingung. Ngaji. Obat pusing. Ngaji. Obat galau. Ngaji. Nyeri hate. Ngaji. Salaki leungit. Mapa jalan tabarokal ladzi bi Allah. Nah, aja maca tabarok mapa jalan salah kilungit. Allahumma shalli wa sallim wa barik. Makana hayu angkeut ceuk urang ngaos, urang ngaji ami urang meunang pangaos. Ngaji ami urang meunang pangaji. Ari pangaji teh harga, pangaos teh harga. Berarti ibu bapa nu hoyong kenging penghargaan kudu daek angkat kana pangaji. Saha anu mere sanes bapak kepala desa, sanes bapak dewan, sekalipun ulama kiai tidak bisa memberikan penghargaan. Apa yang akan memberikan penghargaan dan siapa yang memberi penghargaan ke ibu bapak orang suka maju anu irit karena pengajian adalah Allah subhanahu alhamdulillah. Bangga kecaya ngawas mah lengkah ibu satu acan dilengkahkan sampean bapak satu acan dikepatkan panangan ngajung-jung karena tempat pengawasan. Ternyata Allah matos ngahampura kana dosa. Amin. Alhamdulillah. Yuk, barengan mapai jalan. Kompak-kompak. Tongkalah kolohok wae. Curiga ieu mah ibu-ibu teh haruleng. Jika anak isuk eta teh rek papangi jeung Kang Aang nya. Mohon sanes Aang Haji, Aang Suran. Kendaraan nu dipamrih karidoan tidak anu maah eman rejeung pangampura dosa nu karasa teu karasa sugan jeung sugan piraku Allah bohong jeung Allah mah moal bohong janji Allah yakin pasti keur ibu anu angkat ngaji bakal dihampura dosa bahkan ibu ngaji bahkan bapak ngaos Allah mere hadiah nu leuwih berharga Allah
kemasihan jalan untuk masuk surga. Amin. Hoyong ibu ke surga. Hoyong. Apal jalana. Kamanama ece jalan. Lain kadinya. Kehula. Urusan abdi cicing. Karunya weda ka ece mangacap rek ge moal payukeuna duit. Abdi mangacap rek oge ece engke ku patuh balik bakal diba. Dibarokahan. Bayar. Kamana mah ece jalan ka Jogja kitu. Kadieu wetan kamana mah bapak jalan bareng ka dieu mah alah mah ka pana si kompak ka pana osan tuluk tuk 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 hei mak bibi orang usaha nyebut jreng. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam usai Ja'far diabadikan ibu nina Allah berjanji wa kana sallallahu alaihi wasallam sadidal haya iwat tawabu sallallahu alaihi da'etama lain ada Quran sadidal haya Nabi Muhammad bakece gaduh rasa isin banget rasa malu ece oge jadi umatna kudu loba R, sing kompak, sing seger KI, sin. Hayo kue, minta ka Gusti Allah kari ibadah teprak. Hayo kue, nyuhunkeun ka Gusti Allah kari ibadah teu istiqomah. Kadang lohor masih keneh di sawah, betul. Lohor pogong, asar, hampa, maghrib, gestunuh, isa, tibra, subuh, kaburangan. Dunia sangsara akhirat cilaka. Teu sholat pardu, nu lima waktu, teu bisa ngaraksa. Teu bisa ngabumule 17 rakaat eta kewajiban abi meunang rahmat shalawat abi meunang sabaran ternyata eleh ku HP Bu sok ayeuna mah ari kana TikTok mudah hafal betul ari kana ilmu tajwid loba nu gagal buhun sarwana ieu mah anak incu mitohana main TikTok teu hargi da nyaram HP benda mati cek diurungkeun urung di pareman berarti HP teu goreng HP teu salah nu doraka lain HP mah tapi jelema nu ngagunakeun HP lainana da moal aya HP nu merek nana anjeun nguruskeun HP ieu teh si abah ini ka sawah dina saku mawa HP tuluy HP teh diteuneun di saung keceluk keceluk macul disuk tepikeun ka lohor tengah-tengah macul kiring HP di saung di sada eta pacul dibalangkeun pabinian diacak-acak munang tanur dititsakan ngabelaan naon HP datang ka saung HP pareut dilih panggilan tak terjawab tuluy ditelepon kembali ku si itu tuh awas kantong eleh ku HP salam ke mah nada dering di masjid nuker adam hakikat Allah nungagro hayya ala sholat kek kagok sok itu tarapa yuh hayang barokah mah bapak rek macul wudhu hela sholat hela sok itu tarasa lagi yuh mah reka sawah teh wudun ngopi pamajikan baca tuh salah kibadai kasawah sok khawatir makin dulu ku ibu tut kuntu koneng suku jebra tomong hidung mangul naon mangul doran dapat cukup nama di tukang nu dipanggul mah gagang na doran na ijem ya ece ece te tegang ramisak ningali salaki reka sawah ya Allah salaki abdi menegas lain kasep deui ayeuna mah kasep
iyo. Asihan ka maro kaan rumah tangga abdi ku salaki. Salaki rek macul ka sawah ke sawah nage lain nu urang nu batur buburu. Ibu tuluy ngaparkeun sajadah salat duha dua rakaat duakeun salaki nu keur di sawah macul bari di nu batur beuceu mangkatkeun pandangan tas duha Allahumma inna rizqi bis sama'i fa'zilhu ya Allah lamun salaki abdi rezekina di luhur langit keneh turunkeun anku berarti langsung sekaligus kalapak nih makna sila salah. Wa ikana fil ardi fahrizhu lamun salaki abdi rezekina di jero tanah keneh kaluarkeun belut kapa. Tewe ngarariung diharupkan imah katanga ngagarosip ayah nukitu di dia awas ibu-ibu muslimat ibu-ibu patayat ibu-ibu majlis taklim si erak urak sukan urang ima ini ngaji sugante bener niat na kena-kena buka gelang gagarowe hayo api-api ararate murun so ayah nukitu teko apa panggil jengjel emak kadang kali 2 gram setengah muni hayo we sasalapan. Kalakuan haram jadah sing loba taat tong ngalobakeun maksiat da ibu jeung bapa satu saat bakal wafat meninggal dunia. Ibu bade maot bapa bade bapa-bapa mah tereh momo geus karek baju bodas tinggal ngurepkeun. Dibungkus ku kain kapan sugan kada ieu mah beunghar da bapa dewan cenah urang dibungkusna ge ku iya ku acuk anu burucak burinong da bojona kapan ngantunkeun urang dibungkus we ku abaya teu bisa si eta mah jomblo urang dibungkus we ku ungu anger we ku 2 helai kain kapan 3 helai kain kapan apa yang pantas kita bawa punten bu gelang nu diamuk ke eceuk mah diamuk mah dibawa kongkorong mah dibawa anu dar urang kumpulkeun ka dieu. Urang pikeun ka nu keur nyeun pasantren, urang pikeun ka nu keur nyeun masjid. Bisi hanyakal da sedekah jariah anu patah nyelametkeun ka ibu engke geus maot. Kongkorong ti ayeuna sok geura aludan. Bisi ibu kaburu modal. Geti heula maotna si eueuh eta kongkorong teh ku salaki dipake kaum indeung. Mari awewe nanti balan musuh yang personal pertemanan yang menyakitkan asli napa ku padewan abdi mah ayo lagi temukan emas abdi mah jam ke jam murah temukan gelap tuh cara temukan duit cek saha ayo lagi maksakan mamu nanti 20 gram di bere kukubu kukubu jorong-jorong masyid abdi mau tibet kayak gelang milik salaki tuluy salaki kawin deui mas kawina gelang kurang ya baru kau dikawina awewe dina grup WA sabalada cok awas tong gelis beda asaing gelis tong asaing kasep beda akang kasep tong asaing mengharap beda kecekaya semua titipan ti Allah subhanahu. Ingat innallaha la yanzuru ila suwarikum wala ila asarikum wala ila amwalikum walakin yanzuru ila qulubikum wa a'malikum. Allah teu ningali kana geulis, Allah teu ningali kana kaset, teu ningali kana pangkat jeung jabatan, tapi Allah ningali kana hate jeung amal perbuatan. Sanes geulisna, sanes kasepna, ajena manusa mungguhing Allahna nanging mana budi pekertina rengkak polahna nasa di dintena yu ya Rasulullah kompak salamun alaihi ya Rabbi Asya sok ibu amin tak ayah bingung sholawat apa tanya rota alami ya uhailah laju ilah.
Engke-engke we, jika nu ragu rek nyawer teh dewan teh. Nu beunghar koret. Sing jujur we, di Sukamaju aya nu beunghar koret. Aya di Sukamaju nu geus ka Mekah geus jadi haji tapi koret. Tong salah. Ieu nu nyebut aya teh nu ngadongdolekan harta batur. Sadar, sadar aja sadar. Usap dada, ragap hate aja. Ari aja ka batur koret, ka batur sombong. Giliran dimenta udunan jangmu haraman tong. Kubur sorangan poek ente tuh apa leun yeun nu nyarane abdi mah teu micun culik teu micun soca yeuh tahririwah teh yeuh yeuh apa leun poek berarti ieu teh geus ngalaman di kubur berarti ieu teh keur hirup kadua kalina. Ayeuna tepikeun ka teu mampu, ari ka sawah suku dilengkahkeun jauh meni mampu. Betul, Bu? Betul. Eh, ayeuna mah kudu ngelingan, eling, eling. Umat. Umat teu eling. Ibu sholat subuh nak bareng eling. Eling umat. So, diajar nyora ngacapra. Muslimin muslimat. Subuh. Ayo urang berjamaah sholat subuh. Subuh. Eta kewajiban. Bangun aula kanggo santri ngaraos kanggo acara kegiatan keagamaan insyaallah manfaat mana kosoma lun min sodakotin balia jedan harta nu disodakotkeun moal ngurangan deuceuk ibu gaduh 2000 dipasikeun sadayana moal seep tapi nu 2020 digentosan ku Allah bakal jadi 20.000 lalu 10.000 dipasikeun 3.000 kana kencelengkeun bukan berarti yang sisanya 7.000 tapi jadi 37.000. Semakin banyak yang dikeluarkan, semakin banyak Allah memberikan. Maka tamahan Pak Dewan. Allah salim wa salim wa barik. Insya Allah manfaat. Doakan ibunya. Abi teh badek. Aina nuju neplok, nuju naon, kita teh mau plok.
acan di keramikan, da acan di saungan. Milih ibu bade ngeresakeun ngiringan, sok abdi bade nampi. Jadi ulah padewan unggul nu ka surga teh. Asing-asing. Oh, mohon kek. Oh, yang dibantus gelar sorban. Oh, yos. Ece. Ente mah padewan teh dinamakan teh caang. Mohon kapan berurung. Berkasihan. Ece mah ente bakal melempong. Untung kesepanang oge. Kita nyarekan ke Allah. Gusti, makanya padewan mah dikubur namanya caang gitu. Hari-hari menjengkan urek sepanang untung. Kanjeng Nabi mah rendah hati henteu sok tong sararombong boga imah gedeng tong sombong boga imah jangkung tong adigung boga imah luhur tong kumaha luhur kita tetap ibu rendah hati sadaya titipan ti Gusti Allah matak sok dielingan ku para kiai eling-eling dulur ibadah ulah beurang penting ulah disina kaburu oreng maot ngado borosok di poho datangna teu mere ngagereteg taya sok geura sareng sadayana eling-eling dulur ibadah ulah pole beurang penting ulah weleh disina kaburu disina kaburu bakal maraot sareng geuceuk. Malaikat Israel mah tidak bisa dirangsang ku mobil Alphard, teu bisa disogok ku sawah, teu bisa disogok ku kebun. Anger janji Allah mah moal sulaya, geus waktuna ibu maot pasti orang kaya mati, orang miskin mati, raja-raja mati, rakyat biasa mati, semuanya mati, anu gendut mati, anu megang mati, apa RT mati, apa RW mati, apa dewan mati. Kaya kene. Kaya kene. Allahumma salli wa sallim wa barik alaihi wa sallam. Yo ece, apa yang mesti kita sombongkan? Semua titipan di Gusti Allah. La ilaha Muhammad Rasul. Iraha waktu senamaut taya berang taya. Taya berang taya. Taya raja taya kuring di mana ajal to sumping temenang tempo anak inte menang tempo anak yu sadaya salatullah salamullah ala toha rasulillah salatullah salamullah ala yasin habibillah ala yasin habibillah. Sota.
kenikmatan sarta harum sesengitan sarta harum sadaya kompak salatullah salamullah ala toha rasulillah salatullah salamullah ala yasin habibillah ala yasin habibillah. So kare ibu tong liren mau sholawat tong eureun ngerjakeun so eta teh kawajiban. Bapak sing karuat imannya da adunya mahal lil balwa, dunia mah tempat diuji, tempat dicoba, tempat na capek, tempat na riweuh. Sanajan bapak ini kana ngaji ka hade sing karuat ku kaimanan, komo keur bapak-bapak ini kana ngaji masuk papangi jeung ranjau kehidupan. Asal ngeruyuh ngaji setengona rana ngunah buku mata jadi rana ke bau bu ibu soknya kade nah komo tanu disigaranu hutang ece mohon makanya kan lupa hutang mah balikna maka loba nuna nunanya sing lunas ya. Amin. Nah, ieu nu amin tadi berarti ieu teh nu gede tanagana. Lain salah wae kaliru. Ari salah wae, namun tak tebener ari kaliru maka kesalahan nu teu dimaksud. Kitu awasnya bapaknya sing karuat keimanan. Ece sing karuat ku goda ku cocok. Ce. Ece. Sepuh salaki teh nya sing tanggung jawab gede kan 100% tanggung jawab salaki ka pamajikan. Kas nu haraman pamajikan tong digawekeun. Kudu senangkeun. Tong gegeroh, tong masak, tong pel ceuk eta teh kewajiban salaki nu digawe teh. Setuju teu? Yes. Mata isuk mah cicing, dimiti poe isuk tong nyamuk, tong masak bagian si itu. Masak cek salaki ngepel ngan putek bapak termasuk padewan bapak kepala desa tidak akan sukses dalam kerjanya dan usahanya juga karirnya kalau tidak ada doa dari sang istri tong balaga pak bapak kieu teh barokah doa pamajikan tepung tangan buat awewe aduh mun asa dibela si eta. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kata kahade ce, pilih salaki, pilih pimi menantuan, mun budak canikah, nukuma salaki teh kudu anu gede kan, kanya ah, nah itu mau gede nih, terus itu tuh di tukang tuh, jangan becek gede nuk itu kari tuh bisa dipake, nu penting gede kanya, perhati, Allahumma sholli wa barik, tingali padewan, kabojona teh meni mesra da saldona loba pantas rek mesra ge papi mau kemana ngantor mi naik nage pajero tuh mami mau kemana izin ya pi mau belanja naik nage Avanza Honda Jazz hari ojo papi mau kemana macul mi atau mami udah cantik mau kemana ada janjian sama ibu-ibu di grup WA izin ya pi mau ngalat tutut. Ibadah istiqomah ami hirup urang barokah hatur nuhun sakitu welah ece nah terus bade duhur bu ibu tamihan wani piro ah bias ketampak ku abdi mada sanaos teu diburuhan sanaos kuku teu disawer da kalah ngahuleung wae pak ku mah aku dewan nyawer kunduh. Masa lo tepuk tangan ibu ya teh karena mendukung sahabat abdi hirup di alam dunia perlu duk
boga amal. Naon urang dibawa maot? Lain dunia, lain harta, lain inta, emas dan permata, tapi nu bakal dibawa maot ku urang eueuh deui iwati amal. Amal urang. Kapan nu maot na oge urang. Geuning kalah pamawa nu batur. Bu, ibu, sok tadi bakal hurung ngan wacaan jiga padewan. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin. Ala yu atuh sambil mau sholawat, siap ibu? Siap sadayana? Kehela. Ibu satracan masih ngan artos ningali, misalkan ibu gaduh artos, bade nyimpen ya Allah abdi tawassul. Gaduh artos salin bade ngiringan ka pasantren Bu Haji, tapi dengan tujuan abdi hoyong masihan kahadean kang janten sepuh nu tos teu aya dikieuna. Barokah sodako abdi hoyong ditugikeun amal kasehan kamu ibu Rahma nu tos ngantunkeun. Sok tawassulkeun ibu, siap? Allahumma shalli wa sallim wa barik. Allahumma shalli wa sallim wa barik. Yuk lanjut ibu shalawatna. Shalatullah. Salih wa salim wa barik alaih jazakumullah kudan kasiro kasadayana anu parantos ngiring kapanasan ibu kupa dewan kapanasan ibu kupa kuhu manyaku jeng dewan anu kasurga da ibu oge hayang ibu agung alitna kaikhlasan ibu sadayana sing janten amal kasayang pahalana sing ngocor ka ibu rama ibu bapak nutus te ayak dikirna nunuju di alam barjah nungantus ngantos doa ti putrana sing janten amal soleh ibu sodako. Sok bilih ibu gaduh putra hoyong di pasantrenkeun tapi teu gaduh biaya mangga kantun ka abdi wae ka Ceuneum. Alhamdulillah ti Kabupaten Pangandaran kami telepatna
ayah 25 jalwimi santri anu asal ti Kabupaten Pangandaran mondok di Cineam. Sanes nu abdi pasantren mah nu sadayana ngan didirikeunana ku pun bapa sareng ku pun biang kapungkur tahun 78. Mohon diresmikan tahun 84. Dugikeun ka ayeuna alhamdulillah santrina seueur kirang langkung aya 200 mah. Nya di antawisna 20-an lah, duka 25 orang Pangandaran di Kecamatan Parigi, di Sidamuli, di Cimerak alhamdulillah. Di kawit TK dugikeun ka SD, SMP aya. Mangga ibu teu gaduh artos, teu gaduh biaya, kantun angkat we ka ditu titipkeun daripada budak ibu jeung bapak korban pendidikan. Naon sababna dan bakal ngocor pahala ka ibu jeung ka bapak dugikeun ka alam akhirat. Sedekah jariah, dua ilmu anu manfaat, tilu doa anak anu saleh. Sakitu nu kapihatur, kirang langkung dahapunten ka sadayana. Mudah-mudahan desa Sukamaju sing semakin maju. Amin. Masyarakatna sing langkung sejahtera. Amin. Doakeun pa dewan sadayana, para kiai, para ulama, umarokna sing bersatu supados Sukamaju semakin barokah. Mudah-mudahan ibu dikumpulkeun ku bapak kepala desa hakikatna ku Allah Subhanahu wa taala dina waktos ayeuna urang sing dikumpulkeun jaga ku Allah dugikeun ka surga. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atuubu ilaih. Oge hilap aya pun guru di DTK Haji Ajiji di Jangraga. Oge teh Haji Nur karasa ieu teh solmet sareng abdi teh elmuna saluhureun abdi yuswana oge sahanapeun tapi elmuna mah saluhureun abdi teh bade teras mampir ka Jangraga karasa putrana tos daftar umroh ngiring sareng abdi kadua kalina la kapungkur nuju alit keneh diurus ku abdi umrohna tanpa pendamping ibuna sareng ramakna ayeuna bade ngiring deui taun ayeuna alhamdulillah ibu nu teu acan singal dina nasib geun tiasa ka Mekah. Amin. Tiasa nyium Hajar Aswad. Teboga ongkos, teboga duit ciuman we salaki. Komo salakina hideung mah anggap Hajar Aswad. Aslina salaki dicium ku ibu balik ngaji sakieu we yeuh. Tah sakitu 70 dosa dihampura ku Allah. Nu leutik tong wa ka amin can nyiumna oge. Balik ti dieu goat salaki mah ringkus sukuna kalian deungeuna. Golekeun na kasur. Cicing sia salaki Aswad. 70 dosa leutik dihampura. 140. Beki minang nyium salaki tarangna beki eret dosana. Komo salakina hareudeung mah anggap Hajar Aswad. Allahumma salli wa sallim wa barik alaih. Sakitu nu kapihatur buah kaliki mesenan diparapatan mun ibu bapa ngaku cinta ka nabi sing seueur maca Al-Qur'an jeung maos shalawatan. Aminan. Amin. Buah kaliki mesenan diparapatan mun bapa kepala desa ngaku cinta ka abdi sing daek ngaberkatan. Terima eueuh galeungit ku buka. Eta teh paputeh nuju nyiapkeun. Punten papuhu, punten buku, eta mah tos janten kabiasaan. Abdi ceramah ka Mamun Jaya biasana dina mobil teh sok aya beas di karungan. Eta mah papuhu nu biasa. Cenah di dieu mah teu biasa, nya biasa kun di ayeuna. Daripada abdi engke jeung salaki pasea, mending ribut di ayeuna jeung kepala desa. Tenang, da kepala desa ge jalmi eling nya ceunya. Eling teu kuhu. Eling. Tah mun ceuk ibu eling, abdi make heula. Nangtukeun eling teu na kuhu, kumaha engke mere gede jeung leutikna. Mun mere gede berarti pakuhu teh eling, kompak. Mun mere leutik berarti teu eling. Teu gede. Ceuk si eling ka kuhu nyebut teu eling. Paur abdi mah padewan kieu jemaah arenan kieu. Jemaahna arenan paur abdi ka bawa ge. Ibu tos taruang acan tapi wareg ku pangawasanya kan lamun lapar huapkeun makanan pokok nu matak ngawaregeun makanan pokok urang dieu naon beas jagong sangu lain beas ngan beda eta sangu nu didahar ku urang asalna tina piring
piring. Temenah tuang mahna kursi, dahar mahna karpet, monyak bujur nyeng cerena piring. Sora ngan sora na sora sora abdi itu geus nyebut juri nyebut gelo ieu nyebut hayam musti ngaji di suka maju mah musibah ngumpul assalamualaikum ada lawa ya main wallahul muwaffiq ila qomitari wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.